Aduh naon ah. Kieu we mah naon. Na HP. Nya main HP. Ya. Ayo naon na HP. Teu naon ah. Hoyong we atuh. Ke sana lapor ke Saudi teh. Biasa. Sabaraha pulsana? 5.000. 5.000. Ya. Abi hayang nelpon ka mak. Hayang ieu baju dulag. Mangga. Heeh, manggil Saudi. Nya. Heeh. Heeh. Eta bisa moto. Biasa. Heeh. Abi hayang dipoto. Mangga sok atuh. Kayak iya bajunya di itu kene di Mana? masjid. Ah, nah, jauh, Baju jauh, dulag jauh, ieu jauh. nih. Baju. Heeh. Kan bisa diutak-utak halus. Heeh. Sok beli pada di kamera sok. Alim mah Ah, itu abi mah sok ieu kamari ke HP entah saha dipamotokeun. Ngabeledug sia. Ih, coba Heeh. Ngunah ah. Aus hayang ah abi ge. Oke ah, kajual cau heula. Bukan kabeuli. Aya tuh dua turuy. Nya. Aduh, Di mana ujang teh linggih teh? Abi Muhun. Cikukuk Oh, naon tebih ngananya. Nya. Di Cikukuk mah nuju usum suuk eta teh. Oh. Gitu. Putra saha di Cikukuk? Abi eta Mang Sueb di ditu teh katelah mah Banar suuk Nya nya. Pun bapak teh. Ngan kamari teh ieu mangkat nyata ka PT jeung si mama. Kalau teh mah bade melak suuk di Arab di ditu. Oh, ada mau jantan cuma tuh. Eh, ditu ge tetangga janten muriringkil gitu tah. Suuk teh tiga toge. Nya, jantan edan berarti. Henteu. Henteu edan. Ada ripuh ya pokoknya mah kitu. Aduh. Bingung nggak bikin teh. Bada nyusul ka ditu. Sabaraha nya keretek ka ditu? Wah, iya. Sabaraha mirah? Ieu nya jang punten ieu mah, punten pisannya. Nya. Lah, salaresna mah da teu tiasa aku keretek teh ka Arab teh nya. Teu tiasa. Nya. Ah. Nah, kita kamari kana keretek ya si mama teh. Oh, ngabohong eta mah. Teu tiasa. Boro abi teh alim ngiring geus ku kuda. Nya. Sanes aku keretek. Pira aku kana aku keretek dugi kena bulan iraha atuh meureunan dugi ka ituna. Nah, jadi nganggo naon adi ka Arab nya? Kana eta nya ngalahar. Lahar. Nya. Aduh, kamari geus dikiro ku abi teh. Da acana kurinyu coblakna teh. Si anjing mah ngadamel deui ah lahar ah. Adi ku lorian eta, lori-lorian. Ah, eta mah sok rusak kana ieu. Kana naon? Kana Kana birit gitu. Oh, kana sirit teh sok. Oh, da tos beulah nu abi mah. Anu amang beulah teh acan. Can abdi mah. Oh, rapet gitu. Rapet keneh. Ih, geuleuh meureun. Rasa. Heeh. Nuhun abi kitu mah teh. Heeh. Nya atuh engke mah abinya bade ka warung lah ini teh. Bade naon ka warung teh? Bade meser racun tikus. Bade ngaracun tikus di mana? Henteu di bumi seueur ieu marmot nya teh. Oh. Bade diracunnya ku abi teh da bingung di parabana teh hayang kuluput wae. Oh. Wae. Wae. Nya aduh lieureun ya abi lagi. Nya atuh nya mangga nya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.